Salam kasadaya di SIM Kuring. Saha. Aki Dutun. Bari udunnya. Sok bari udun santai we, santai. Kieu ki. Oh, nikmat. Bagus lah. Kieu ki aya obrolkeunan biasalah cuang ngobrol. Naon ngobrol naon? Cai kahirupan teh. Aduh, keur kieu mah. Cek batur oge onaman cenah tong sieun aya keur dihandap mah daroda mah pasti berputar iraha-iraha ge. Pasti di luhur kumaha eta ki tanggapanna? Lah, tong ngeruh sing bunga. Oh, tong ngeluh. Nyan tong sing bunga. Sahanya urang isukan pageto meunang rejeki di mana wae urang jalanna rejeki mah. Tawa aya nu tah macul, aya nu tah naon wae lah jalanna kitu rejeki mah. Yakin meureun hiji waktu mah nya ki? Heueuh, sagala rupage urang teh sing yakin. Sing kejang jeung yakin. Kejang usaha, yakin ka Gusti Allah. Nah, itu. Eta meureun artian roda berputar teh nya? Ya, apa sebutna ge roda berputar? Ayeuna gering meureun nya. Heeh. Ke waras. Pan aya jelema teh aya gering, aya waras, tuh. Pan disebutna ge pepasangan, aya pepasangan teh ada gonta ganti, gering waras. Ya, benar. Karek kaharti ayeuna mah roda berputar teh ke. Harus dijelaskeun mah. Nok naon deui? Duh, mulak. Oh, eta. Nya lamun jelema teh sok kadang kena ku owah gingsir. Dah. Aye ge owah gingsir teh da sabana watunya, oh hartina mah ngancuna, cuna bahasa kolot sama. Meureun di babade aya awah gingsir teh siling ganti kumaha meureun kitu. Aya salah aya bener meureun kitu, ieu mah da cuk omongan kolot. Da kuring ge teu ngarti awah gingsir teh naon hartina kitu. Mun di babade meureun kitu. Meureun aya bunga, aya sareng sareng hap sajam robah teh anu kitu. Oh, sajam robah meureun kitu. Sifat jalma mah meureunnya. Heeh, ieu barat nyanggupan sore ngabedokon isuk teh bedak kitu jiga na mah. Lamun urang ngajak digawe teh mah. Meureun kitu. Ieu nu pas atuh meureun. Apan ieu mah siloka omongan kolot. Oh. Tah urang mah can ngarti. Ngan urang mah cokolot deui. Aya nu benerna kumaha nya? Nya aya nu benerna mah urang diralasakeun ku urang. Namun urang percaya kalahir urang, aing rek usaha ek macul. Tuh, pan meunang duit. Bila mana urang geus meunang duit, meunang rejeki. Tah tidinya karek urang datang yakin bahwa benar rezeki ti Allah mah henteu ngabobodo. Itu. Berarti urang na wungkul can yakinnya. Tah urang anu badigur sabenerna mah. Urang na kalah pangalamun, ngeluh. Kuenya heuh kalau pikeureun urang mah teh. Manuh benernya. Coba lamun urang cerah. Cun aya ragetin nama diri urang dah nggak tong digugu lawan wes bisa-bisa. Oh bener ya nyakola pasantren nanti mana? Aye kuring mah sebenarnya aye pasantren mah ente sebut nage kuring mah mas sebut pasantren ider. Pasantren kilat. Tah pasantren ngoloyong kuring mah sebut pasantren ngoloyong aku mah. Tah cari tanah teh kuring mah berjalan. Ada kamar mah kuring berjalan di masjid aja ceramah di masjid. Nya kuring datang heula ngada ngadengekeun urang ngala ilmu disebut nge. Ngala ilmu naon ieu ya, ayeuna bisa na keren kieu jadi preman tah kumaha preman sote baheula
Hari ini mah bekas preman gitu. Terus insap sebutnya. Terus keling. Syukur itu. Jadi ayah nama lamun nempo jelema ge teh hayang ngegebug. Tu ayah nama mun boga baduy teh hayang merean ayah nama gitu. Eta kunaha bisa hayang insap kitu na? Nyak kudu insap jelema mah ulah nginting pidora kaeut ulah ngendeng teuing pimakruhun batur. Angkeun aya hukumna dosa teh kumaha da burat ka urang teh. Ngetong ditanggung atuh. Ya, mata peri kebrokan seotik-seotik gitu. Tumbuh gebrokan kan di pikir. Banyak ku jalan orang eling. Wah, bener. Ya, tak ingat gebrokan dosa teh ku jalan orang eling. Semua bayi istighfar. Ingat kan boga nata eta. Nyaku ring oge. Mulungan iya ilmu iya teh. Tina keruk. Bapak Kiai, non Bapak Kiai ceramahnya kuring ala elmuna, ngadengekeun kuring teh. Oh elmuna kieu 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 teh karek ka harti di alam ku kuring elmuna anu alus mah kitu. Santri kalong sebutna teh. Jadi di mana wae urang nemuna kitu, aya nu ceramah nyampurkeun ngadengekeun urang teh. Elmuna kieu kieu oh ka harti ku urang pake ku urang nu alus mah kitu. Da urang amun urang jeung didebatkeun jeung debatkeun napa kumaha lain debatkeun emu mah lain debatkeun tapi pakeun urang jeung amalkeun lamun aya nu butuhna kitu kapan loba ayeuna mah diparake debat keun bae batur mah nu kuring mah embung sabab debat tapi paseun ayeuna di media sosial diparake debat panan. Embung kuring mah kudu debat mah. Oh iya mah berarti. Tak kuring mah hayang serta boga ilmu anu manfaat. Hayang boga pengalaman anu manfaat. Supaya urang perjalanan urang selamat gitu. Waktu dunia boh di ditu. Supaya selamat urang. Kepojan ukus ka tukang-tukang urang teh goreng nya kadieu nama ulah sing alus gitu. Singian pahadean aya nama. Mungkin alus. Jentol yang batur mah sampai ada batur. Nanti mau urang mah ulah. Ulah nurut. Tuh, bae nama di kota kita rebat gitu. Nyang ngarebut kenaun sabener namanya. Nyang ngarebutkan kahayam urangnya. Tuh nyaho naun kahayam nama. Tuh hayam naun. Ini menimbung sili elehan. Tuh. Mikir kadiri, mikir nanti ya salah we batur. Teuing kumaha jelas mah mikiran naon eta teh teuing teuing parebut naon teh nyaho teh kuring oge eta kitu teh boah parebut kulub suuk teuing lah geus kajeun tong dipikiran eta mah batur nu penting mah urang sing bener ayo nya ki aduh geus tong mikiran batur nu penting mah dari urang pikiran mah kumaha carana sangkan urang hayang bener gitu kalakuan urang gitu. Nah, jisim kuring, munsak itu di akhidutun, wassalam. Buluk deh. Tam, jisim kuring, munsak itu di akhidutun, wassalam.